Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Mitra kaum dangu, dulur-dulur anu di lembur, baraya-baraya anu di desa oge anu di kota, urang tiasa patepang dangu deui dina carita dongeng Sunda hasil karangan Kang Rudiansah dina jejer carios, nyaeta Lawon Bodas bagian anu kagenep. Supados teu nyangkolong teuing kana waktos, sumangga urang kawitan bae sok ah ger. Jeung aneh kabeh ngadon hare-hare. Taya saurang oge anu nitah pikeun nguburkeun bangke ucing anu cikeneh kageleng ku mobilna Mumu. Ukur mikiran naon anu geus karanapan ku manehna we sakabeh. Tanpa mikir deui naon engke kahareup anu bakal tumiba, satutasna ngageleng ucing. Jeung deui hayang nepi ka Jakarta teh memang lumayan jauh, meakeun waktu anu cukup lila. 4 jameun deui anu kudu disorang teh. Katamah darurat deui. Ukur ngandalkeun mobil anu keur dipake wungkul sabab kaburu beakeun bensin, arek meuli puguh jauh ka pom. Alah, kumaha ieu teh atuh ngadon mogok deui di tengah jalan teh. Kaburu beakeun bensin ieu masih gahana teh. Cek Mumu bari rumahu. Keun we atuh di belah kaler, sugan aya imah warga, urang turun atuh yuk. Yeni nembrakeun bongbolonganna, sugan wae kabeh sapuk. Tetela kabeh pada satuju, jrut, kabeh tarurun tina mobil. Sarta kabeh terus laleumpang mapay-mapay jalan anu mudun. Pinuh ku jujukutan siga lamping, nyorang jalan anu nepungkeun ka pilemuran ngaliwatan kuburan jeung kebon cau. Teu lila, kabeh meh tarpi kanu dituju. Ngambah ka pilemburan sarta imah warga kabeh paranggung keneh harita teh. Jeung aneh, waktu kadatangan Mumu sapara kanca ka eta lembur, pangeusina meh kabeh bet siga anu amek. Jeung teu narima aya jalma anyar pinanggih asup ka eta pilemuran teh. Teu lalakina teu awewena, temong marelong bari bolotot kanu keur laleumpang. Barudakna oge anu kabeneran keur arulin di buruan jolo lumpatan. Kadang aya oge anu tuluy nyararempod tukangeun kolot-kolotna, maralong bari siga aya anu dipikasieun. Malah mah sakalieun nanyakeun oge ka warga di mana ari imah pupuhu lemur, kabeh ngadon gancang ngaleos ka jero imahna bari teu nemalan. Harita teh tuluy narutupkeun panto sarta kabeh oge teu kadenge deui ngomong-ngomong acan harita teh tetep we jararempe. Tagiwur campur jeung sedih sarta bingung kudu kumaha pilampaheun harita. Atuh harita teh ngadadak aya anu datang nyamperkeun lalaki kolot make iket. Terus nanya, "Saha ari andika teh? Naon maksud buat kadon arasup ka ieu lembur? Tuh tingali kabeh warga teu rarasepeun jeung sieuneun ku kadatangan aranjeun kabeh teh." Ceuk eta lalaki kolot kumisna kanel. Mumu gancang nembalan sekaligus ngawakilan anu sejen song ngasongkeun leungeunna. Nepangkeun nami abi Mumu aki. Nu itu jenengana Yeni sareng Lisa katut Silpi tur hapunten bilih kadongkapan abdi sadaya ka ieu lembur teh ngajantenkeun warga sarieun sareng bendu. Nanging sieun sareng bendu teh naon alatanana? Nah jisim abdi sadayana teh katinggalna jahat kitu aki. Ceuk Mumu estu tatag dina nyaritana teh. Si Aki kadenge nembalan. Heueuh hayu atuh, ayeuna mah kabeh ngarilu heula ka Imah Aki. Ngobrolna urang di Imah Aki. Meh rineh. Ceuk si Aki ngadon ngajakan kabeh pikeun ka imahna. Ukur silih teuteup, Mumu jeung anu sejenna terus nuturkeun ka si Aki anu miheulaan leumpang muru ka imahna. Teu lila geus narepi deui. Geus kitu si Aki malik pok ngomong. Sebut wae ngaran Aki teh ka celama Ki Darma pupuhu di lembur. Kalayan sebut bae ieu ngaran lemburna teh nyaeta Lembur Jati Pait kitu tah. Nyai. Ceuk si Aki bari nyebutkeun ngaranna, katut ngaran lembur dumuk matuhna. Oh muhun, Ki Darma jenengan teh nya. Sarta nami lemburna nyaeta Lembur Jati Pait. Sareng alhamdulillah atuh Aki. Aki geuningan pupuhu di ieu lembur. Janten abi teu kedah sesah-sesah deui milarian pupuhu ieu lembur. Ceuk Mumu nerangkeun kabungah hatena dumeh teu kudu hese-hese deui neangan imah pupuhu lembur. Ki Darma kadenge nyarita deui. Nya sok. Sok atuh ayeuna mah geura ararasuk yeuh ka jero imah Aki. Oh, ngarah puguh ngobrolna hayu, hayu. Ceuk Ki Darma nitah kabeh arasup ka jero imah. Mohon atuh mangga Aki. Walon Mumu geus kitu mah blus kabeh ararasup ka jero imahna Ki Darma. Gek dariuk dina amparan samak nurutan pribumi. Tur sanes kabeh araya di jero imah, Ki Darma kadenge nyarita deui. Hampura, lamun kaula tadi salah nyarita jeung alisan pangna ngewa sarta barudakna sieun kitu. Sabab Arandika ka dieu bari mawa lelembut jeung ayeuna kaula arek neguh ka Arandika. Ye naha naha bener tadi di jalan samemeh nyorang ieu lembur anjeun kungsi ngagereng ucing hideung kitu tah. Cik kumaha bener eta henteu. Jeung kaula ge apal Arandika teh Arandika teh memang make mobil nalika nyorang ka ieu tempat. Ceuk Ki Darma jol nyahoeun. Mumu katut anu sejenna kungsi ngageleng ucing hideung make mobil. Mohon laras pisan Aki. Abdi ngabujeng ka ieu ka dieu teh ngange mobil. Tur sanes ngahaja di perjalanan bet kala ngagereng ucing hideung de Aki, kitu tah Aki. Walon Mumu biwirna ngageleter. Terus ucing hideung anu tadi kagelengna teu dikuburkeun nya. Nah, teu sieun Arandika teh kitu. Balukarna ngageleng ucing hideung mah pan rata-rata jalma teh meh-mehan sok sial. Matak sakuduna ucing anu tadi kageleng ku Andika teh kudu buru-buru dikuburkeun heula samemeh ditinggalkeun teh. Ngarah aman pang-pangna mah. Ceuk Ki Darma tandes. Aduh Mu, nambahan deui masalah teh mah yeuh. Ceuk Yeni. Heueuh. Heueuh Mu, kumaha atuh ari geus kieu? Urang kabeh embung deui ngaranna pan cilaka. Lisa nyambungan ku caritaan. Keun bae lah tenang heula ayeuna mah Yeni, Lisa tong gempeur. Keun Ki Darma sugan ngabantu ka urang. Sanes kitu Ki Darma. Ceuk Mumu bari ngareret ka Ki Darma, sugan we Ki Darma bisa ngabantu. Ki Darma gancang nyarita deui. Bisa wae ayeuna kaula ngabantu aranjeun kabeh. Ngan tetep we nyawa aranjeun can yakin bisa katulungan atawa moal ku kaula sabab Arandika geus katempelan ku warajit Gunung Lawu. Kula nyaho aranjeun oge tas kabur apanan ti hiji tempat anu sangat kalayan nebarkeun Rajapati kitu cah anu katingali ku kaula ayeuna mah. Mohon, mohon laras pisan Aki. Sadayana anu diteguh ku Aki nembe sadayana laras. Abdi ayeuna bade teras nyuhunkeun tulung bae ka Aki. Hoyong hirup tentrem deui Ki. Ceuk Mumu bari narik napas panjang. Angenna asa ratug tutunggulan. Jeung kabeh oge moal arapaleun yen Ki Darma teh justru sekeselerna Mbah Berot. Matak can tangtu Ki Darma teh naha benar bakal ngabantu atawa ngan ukur akon-akon wungkul. Jeung naon atuh alasan warga sabenerna bet arantipati kanu anyar datang teh. Tembong Lisa Juarawah riwih rek ceurik, pok nyarita ditujukeun ka Ki Darma. Rerencangan abi tos tos seueur anu pupus aki, caroke abi oge. Momo pun kitu deui anu sanes-sanesna, pararupus aya anu mateni. Sareng ieu sadaya memang lepat abdi kaduhung tos ngajak rerencangan ameng ka hiji tempat anu aya pila anu namina eta pila Nisa kitu manawi aki. Ceuk Lisa negrakeun rasa kaduhungna bet ngajakan ka babaturanna liburan ka tempat anu justru nebarkeun hawa maut bari ngajak babaturanna sagala rupa deui manehna teh. Ki Darma tembong ngusapan jangotna anu panjang jeung katara geus meh bodas kabeh sarua jeung kumisna, pok ngawalon. Heuk heuk, tenang ayeuna mah nyai, keun aki rek usaha sateka pola bikeun ngabebaskeun aranjeun kabeh tina kutukan ilmu hideung ti Gunung Lawu teh. Buah leungeunna Mbah Berod sangkan aranjeun kabeh saralamat kitu tah nyai. Ceuk Ki Darma sadia pikeun ngabantu. Aki terang ka Mbah Berod kitu? Tanya Mumu sabab panasaran. Ki Darma harita ngawalon deui. Nya tangtu apal mah atuh, sabab pikeun paranormal masa kabeh geus pada apal. Di Gunung Lawu saha anu ngageugeuhna nyaeta Mbah Berod si dukun sakti sarta loba numbalkeun jalma anu teu tuah teu dosa pikeun kapentingan diri sorangan kitu tah nyai. Oh kitu, nanging abdi bade tumaros deui ka aki, dupi dupi rerencangan abdi di pila ayeuna aya keneh anu saralamet atanapi henteu aki, sarta naon hartosna nami pila Nisa teh namina lunguh sareng sae, tapi kanyataan mah mungguh sangat kayana teh aya teror Rajapati sagala rupa aki. Ceuk Mumu panasaran keneh hayang nyaho kasang tukangna kaayaan eta pila anu ngaranna pila na alus tapi sabalikna bet ngado nebarkeun Rajapati, sekaligus nanyakeun kaayaan anu sejen, naha aya anu masih hirup atawa kabeh memang geus Rajapati. Wah, kaula ayeuna rek ngajawab ngeunaan anu kahiji kitu tah. Ari sabab kaula teu wani pikeun ngajawab pananya anu kadua mah. Kaula puguh teu wani nyaritakeun anu leuwih jero ngeunaan eta pila. Tapi ari ditanya ngeunaan babaturan mah ku kaula rek langsung dijawab we. Yen babaturan Arandika sakabeh ayeuna area keneh jeung aman deui. Aya di hiji tempat diampihan ku saurang nini-nini katelah nama Erot jeung lamun teu salah mah ceuk implengan kaula jumlah babaturan Andika anu masih hirup keneh teh nya aya tiluan deui. Lamun teu salah kitu ngaranna teh anu kahiji nyaeta Maya, anu kaduana nyaeta Randy, jeung anu katiluna ngaranna teh Maman. Alhamdulillah salaki abdi masih keneh hirup deui. Lisa anu harita ngajawab bari paromanana ngadadak marahmai lantaran bungah ngadenge ngaran salakina masih keneh hirup. Pun kitu deui anu sejenna. Mu, lamun nya Randy jeung Maman katut Maya hirup keneh, nah bakal papanggih deui jeung urang sakabeh atawa moal? Tanya Silpi. Mohon Ki Darma, rerencangan abdi anu tiluan ayeuna nah bakal tiasa kapenak deui kitu aki sareng abdi sadaya, ceuk Mumu bari neuteup. Ki Darma gancang ngajawab, hehehe, nya nya mudah-mudahan we atuh nyai anu tiluan kabeh teh bisa papanggih deui jeung aranjeun sakabeh. Jeung ari ceuk pirasat aki mah dina hiji waktu kabeh bakal papanggih deui jeung omat deui kabeh, ulah leutik hate, aranjeun kabeh pasti bakal salamat. Oh, muhun, nuhun pisan atuh aki. Pami kitu mah sateu acan oge abdi ngahaturkeun nuhun pisan ka aki teh. Margi aki atos kersa ngabantos ka abdi opatan. Namung abdi masih keneh rada bingung ieu teh aki. Perkawis tempat kangge abdi sadaya pikeun mondok ke wengi sareng istirahat kitu. Kitu ge sateu acana abdi sadaya masihan warta ka aki. Wargi abdi anu di lembur kitu, Hoyong masihan kabar kitu tah Aki, pikeun lapor ka pihak berwajib. Sangkan ngintun tim SAR pikeun nyandak layon-layon rencangan abdi anu masih keneh tinggalin di eta pila nya, pila Nisa teh Aki, sarta milarian layon anu sanesna sina dipaluruh kitu tah Aki. Ceuk Mumu, heueuh. Teu kudu salempang, Nyai. Ngeunaan tempat mah aya imah Aki anu kosong. Nama tuh urang jajabkeun ku Aki ka imah Aki geunaheun geura. Cicing bari nuan anu rek ngabantu, tapi kumaha? Geus ngarasa cukup ngobrolna ieu teh atawa masih aya keneh ngobrolkeuneun? Temal Ki Darma. Alhamdulillah, tos sekap Aki. Nuhun pisan kana pangangkenna. Geuningan Aki teh jalmi bager. Tos kersa ngabantu. Ceuk Mumu harita bungah manehna sarta gancang nyarita. Ki Darma terus ngajakan Mumu katut anu sejena muruk ka imah anu cenah kosong. Bari pangheulana leumpang harita teh sarta dituturkeun ku opatan rada paanggang. Awas Pi, aya sayang engang bisi kadupak eta. Ceuk Yeni ka Silpi anu harita leumpang pang tukang ngaduaan. Nuduhkeun ka sayang engang sisieun jalan. Ngagantung deukeut tatangkalan. Silpi gancang nembalan. Nya apal urang oge yen. Aya sayang engang tuh kumaha? Nah rek dijieun bae engangna moal. Sugan bae atuh nyareureun. Tah engang teh kanu gareulis kieu mah. Tembal Silpi bari ngahehe. Yeni gancang nyarita teuing. Ih, bung teuing. Engke we urang mah diseureudna ku salaki urang, lamun panggih meureun ngeunah. Heuh, ngeunah-ngeunah atuh diseureudna ku lalaki mah. Bari sarua manehna oge ngahehe. Pok deui Silpi nempas harita teh. Huh, apung geus kawin, meuni dibayang-bayang ngeunahna bae. Tong agul ah, ngewa. Duanana harita ngadon garuguyonan. Matakna geura kawin atuh Pi. Ngarah apal ngeunahna diseureud lalaki teh kumaha rasana? Beuheung bakal bareureum geura. Ih. Pi hampura, urang bieu ngaheureuyan katellaluan aduh. Ceuk Yeni ngadadak reuwas dumeh heureuyna asa geus kalalanjoan. Tembal deui ayeuna ku Silpi. Keun we tenang atuh Yen. Urang ge da teu nanaon. Yuk ah, bisi tingaleun nya atuh Pi. Saterusna Silpi jeung Yeni laleumpang rada gancang pikeun nyusul anu leumpangna geus rada jauh. Jeung lumayan, jalan anu disorang teh lumayan rada jauh oge, ngaliwatan kebon karet rada lega, sarta tatangkalana anu rajeg tur karolot teh. Jeung tetela imahna Ki Darma nu kosong teh mungguh anggang ti pilemburan. Puriding, punduk Mumu jeung Yeni katut Lisa sarta Silpi pating puriding. Keueung asa loba anu ngawaskeun ti lebah kuburan. Dupi Aki teh asli urang dieu sanes Ki? Atanapi warga enggalan? Aki teh. Lisa leukeun harita teh nanya kitu ka Ki Darma. Saacana kabeh narepi ka imah anu ditujuna. Ku Ki Darma gancang dijawab, "Woh, aki mah puguh asli urang dieu. Tempat tanah tua kaula mah di dieu kitu ti orok keneh kitu naon kitu." Aya anu aneh? Heuh, aya anu aneh di ieu tempat. Ki Darma malik nanya. Oh, kitu. Kitu nya Aki, nya teu nanaon atuh Ki. Teu aya anu aneh, mung hoyong naros be ka Aki. Tembal Lisa bari hatena ngadadak teu paruguh rasa melang karendi anu dipikamelangna. Ngalangkang wae dina teteupanana. Sedengkeun Rendi anu keur dipikamelang mah ku Lisa harita teh keur ngobrol tiluan di tengah imah. Kituna teh kabeh sanggeus carengkat dahar. Rek ka mana cenah tadi mah Ero teh, Ren? Ceuk Maman tumanya ka Rendi. Rendi gancang ngajawab, rek ngubaran anu gering cenah, Man. Aya warga anu kasurupan. Jawab Rendi anu memang tadi ngadenge ceuk Maya Ma Erot aya perlu. Ari urang balik teh iraha atuh Ren? Isukan bae kitu atawa monok heula di dieu sapeuting. Nungguan Mak Erot mulang sarta ngaduruk lawan bodas jeung ngancurkeun ieu patung tea. Ceuk Maya harita. Randy gancang nembalan. Nya Mai. Tong rurusuhan atuh kalem we, isukan urang baralik tiluan. Sanggeus urusan ieu rengse. Tembal Randy. Renghap Maya ngarenghap, pok nyarita deui. Asa sesebelakan bae hate teh ieu teh. Kuring mah Ren, teuing kunaon puguhna ge ieu teh. Jaba inget bae ka Dodi anu geus eueuh. Sedih ras ku nasib urang sakabeh bet ngarandapan sial saperti kieu. Jeung kumaha ayeuna kaayaan Abdul jeung anu anu sejenna saralamet kitu baralik ka lemburna teh atawa kumaha. Nyaan berat, berat teuing ieu masalah teh Ren. Ceuk Maya deui bari rumahu ras mikiran masalah anu sakitu beratna jeung teu diduga ti anggalna. Kolebat, kolebat harita jirim Dodi terus nembongan ka Maya. Kari-kari ayeuna Mak Erot eueuh di imahna. Bari mawa patung katut lawan bodas duka teuing arek dibawa ka mana. Anu jelas tiluanana oge moal arapaleun ka mana Mak Erot sabenerna. Kocapkeun di tempat sejen di hiji imah panggung leutik kadenge aya dua sora jalma keur ngobrol duaan, lalaki kolot jeung awewe kolot. Awewe kolot kadenge anu harita keur cumarita. Ari Kang Bero teh benar. Jeung yakin kitu lamun di antara anu tiluan si Maya anu bisa nguntungkeun oge ngabahayakeun pikeun jiwa urang. Naon alesanana pangna Kang Berod boga pamikiran anu saperti kitu. Ceuk eta awewe kolot anu si mana horeng geuningan eta teh Mak Erot anu tega ngalejokeun tilu jalma anu keur caricing di imahna anu dianggapna memang aman. Mbah Berod kadenge nembalan bari neuteup antep ka Mak Erot pamajikanana. Tangtu, tangtu kuring yakin atuh. Hehehe. Yo, pan kuring teh boga pirasat anu kuat. Yen jelema anu ngaranna Maya teh kudu gancang bisa dikawasa jiwana ku urang. Lamun teu pihak urang bakal cilaka euy. Perdukunan Gunung Lawu bakal hancur tak ku manehanana. Tapi manehnya tong salempang sabab kuring yakin si Maya bakal beunang di kawasa jiwana ku urang. Diasupan jin jahat anu pangjahat-jahatnya pokona mah ceuk sifat manusia di alam dunia anu salilana bakal lapar wae ku daging jelema. Kitu tah ku kituna eta lawan bodas teh jeung patung ayeuna asok gancang kadieukeun urang duruk engke beuting nalika dipake ritual bangsa ngamat para dedemit. Ceuk Mbah Berod menta sangkan Mak Erot gancang masrahkeun lawon bodasna pikeun terus digunakeun ritual engke peuting. Nya heueuh atuh Akang Berod, pek we ka inya Akang. Kumaha carana sangkan Akang bisa buru-buru ngawasa jiwana si Maya gagancangan. Jeung anu duaan deui mah si Randy katut si Mama sakedeung denge bakal ajal dihakan ku si Maya babaturanna sorangan. Ceuk Mak Erot bari ngahkey seuri anu huntuna teu pernah lesot dina sisig atawa seupaheun. Jeung kitu kaayaan di eta imah panggung leutik teh anu pernahna aya di puncak Gunung Lawu. Tempat dumuk matuhna Mbah Berod jalma iblis telenges kasasama anu tetela. Mak Erot oge sarua boga niat jahat kanu tiluan teh. Teu aneh kitu teh mah. Da geuning salaki pamajikan antara Mbah Berod katut Mak Erot teh. Sarta urang tunda heula kaayaan Mak Erot katut Mbah Berod ayeuna. Ayeuna urang caturkeun deui Mbah Edo di imahna harita teh. Dirina karek rengse ngalakonan puasa mati geni 3 poe 3 peuting. Niat pikeun neangan wangsit atawa cara pikeun nying hareupan Mbah Berod. Mbah Edo keur anteng diuk dina amparan samak, rahuh Mbah Edo rumahu. Tuluy ngomong sorangan. Duh, walang siang. Barudak teh anu arulin kapila eta meh tumpur tinggal tujuhan deui. bari paburencai deui di beda-beda tempat sarta kabeh bakal pada-pada nyorang bahaya peuting engke. Khususna pagawean ti si Berod kudu gancang-gancang ieu mah digagalkeun kudu di aing. Santet lawan bodas banar-banar ngabahayakeun pikeun jalma loba. Aduh, kumaha ieu? Sarta kekejaman si Berod oge, si Berod oge kudu gancang-gancang digagalkeun ieu mah ku aing. Ceuk Bah Edo bari ragamang leungeunna kana perak keris anu dipesat tina warangkana. Meunang ilapat ngan iwal ti ku keris macan lodaya Mbah Berod bisa diimbanganana. Sedengkeun Mbah Berod di imahna kadenge deui keur cumarita. Kumaha Nyai? Si Darma teh geus dikontak batina ku Nyai. Sarta tanyakeun opat mojang anu hasil kabur ti wengkon urang teh. Beunang diperdaya ku manehna atawa kumaha? Ceuk Mbah Berod bari neuteup antep ka Ma Erot. Ma Erot kadenge ngawalon. Atos atuh Kang. Saun nuju istirahat di bumi kosong eta opat mojang teh. Sarta can dikukumaha. Margi kabujang curiga cenah pami Ki Darma langsung ngalakukeun tindakan. Kitu tah Kang Berod. Ceuk Ma Erot anu tetela can waka mulang deui ka imahna. Ngadon cicing di imah Mbah Berod salakina pikeun terus maturan ritual ngambat para dedemit ke peuting. Mbah Berod arita nyarita deui. Heuh nya, ade pisan atuh ari kitu mah Nyai. Jeung kapake pagawean si Darma teh ku akang. Sakodong deui wanci peuting ieu. Geura siapkeun, heuh geura siapkeun sagalana kasup diri ku anjeun. Mohon mangga atuh Kang Berod. Sasajena mah atos siap dina nyiru katut cai kembal tujuh rupa dina gentong sarta parukuyan anu atos disiapkeun oge abdi tos siap tanaga sapinuhna pikeun ngabantos Akang Berod di dieu. Dua iblis harita seuri di jero imah. Mbah Berod nyebutna teh nyai deui sakapeung ka Ma Erot teh atuh kitu deui Ma Erot kadang akang kadang manehna. Waktu terus lumaku wanci peuting kiwari geus sumanding. Di imahna Mbah Berod geus meuleum menyan harita teh haseupna mulek kandel kaluhur. Seungit nyamuang kaluareun imah dipirig ku sora koreak katut bueuk sarta ajag-ajag leuweung ti kajauhan. Blekbek blekbek cai leuwih harita ngadadak mota. Lir anu ngakulak ngaluarkeun haseup ipis sarta nganelan angin ngadadak ngagelebug tarik pisan. Teu lila kadenge aya sora anu aneh tina jero eta leuwih. Sora dedemit mimiti kaluar nembongkeun diri. Pucunghul tina cai leuwih aya anu mucunghul siga sirah jelema turpukna ruig tapi caang tapi carang beungeutna kalapis ku kulumut anu ngapuciai siga orok anu karek borojol tina jero kandungan. Beungeutna rata euweuh panonan euweuh irungan ngan ukur bibirna we wungkul anu reweh teh. Huntuna paranjang jeung sarareukeut bari mencos kawas huntu hiu. Kalacat eta makhluk anu gedena ised leuwih gede ti orok tuluy ngalacat naek ka biwir leuwih. Sukuna nincak lemah bari teu eureun-eureun manehna seserengehan ngaluarkeun sora anu mata kukurayeun pikeun jalma biasa anu ngadengena mah. Kulit dina awak sakujurna beureum kabeh kalapis ku getih kental tur ngabuciai. Kalacat deui naek kana golodog imahna Mbah Berod ayeuna mah. Gaik-gaik eta makhluk teh kadenge disada gagaikan. Reket batu imah Mbah Berod kadenge ngareket bari muka. Dituturkeun ku eta makhluk asup ka jero imahna. Tur sanggeus aya di jero imah gaik-gaik weh eta makhluk teh Terus ngaluarkeun deui sora gagaikan awakna hararampang kawas monyet. Tur sok sanajan eueuh panonan oge, tapi eta makhluk teh memang bisa ningali kaayaan jelas. Mencrong seukeut harita muncrang seukeut ka Mbah Berot jeung ka Ma Erot anu langsung acong-acongan nyembah ka eta makhluk. Satutasna tadi ngarapal jangjawokan Mbah Berot jeung Nini Erot teh. Wilujeng sumping Raden ulung-ulung wagea sakedap deui salira baris mendak sayang anyar mangrupi hiji agama manusia pinilih tempat pikeun Raden kumalendang di ieu alam dunya langkung lami deui kitu ca. Oke tumbal-tumbal masih keneh seueur Raden. Ceuk Mbah Berot bari ajrih ka eta makhluk jeung nyebutna teh Raden dumeh ka anak raja genderuwo anu ngageugeuh leuwi deukeuteuun imahna. Ngan harita teh hanjakal waktosna ka Bujang Seep. Euleuh. Tra lawon bodas bagian kagenep urang cagkeun heula nya. Insyaallah anjing urang lajengkeun deui dina bagian anu katujuhna. Sakitu nu kapihatur ti Mang Ridwan, hapunten tina sagala rupi kalepatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cag.